ngamikin zakat, wayana zakatna kudu ka mustahik. Ta mustahik zakat aya 8. Hiji fakir. Naon cenah fakir teh? Wa hadduhu huwa alladzi la mala lahu aslan wala kas. Asba wala kasba kadalika. Eta. Pakir manya eta jelma anu teu boga harta sama sekali jeung teu boga pakasaban. Nah, jadi aya pakir aya miskin. Pakir manya eta hiji jelma anu teu boga pagawean, teu boga pagawean, teu boga harta. Disebutkeun eta apa? Pakir. Kumaha munnya jelma teh teu gawe tapi loba harta, eta mah teu pakir. Pokona pakir mah duit henteu boga, warisan henteu boga, simpenan henteu boga, terus gawe henteu. Ya, tas ini dia mun aya nu mah aya mah mun sekolot nya, ni aki-aki duit teu boga, simpenan henteu boga, jualan henteu boga. Terus gawe henteu, dan kita sebutkeun naon? Pakir. Kayak miskin. Tah hiji fakir, cenah mustahik zakat teh wa miskin. Ta ari miskin mah wa huwa man qadara ala malin au kasbin. Ari miskin mah nyata jelema anu boga harta atau boga kasab. Ngan beda na teh ari miskin mah duit mah boga, pakasaban mah boga, ngan kurang tina kacukupan. Kurang ayeuna kacukupan teh misalkan 10.000. Urang dagang ari meunang 8.000 eta pan teu tepikan kacukupan eta nangaranana miskin. Jadi antara pakir jeung miskin parah kene mana? Parah kene fakir. Fakir teu boga sama sekali. Fakir tari miskin mah meunang. Meunang bati mah meunang ngan kurang tina kacukupan. Eta miskin hak dari mah zakat. Biasa mah bari urang. Urang ieu. Urang urang teh naha pake na miskin. Miskin. Masa apa urang gawe, ya? Urang kasab. Kan urang segala kurang. Komitmen nu boga sataraeun motornya. Gaji sekian, ieu can nu motor. Can jang kolo, can jang ali, can jang kawogo. Wah, loba apa namanya? Can jang nyandung. Eta miskin. Tenjang karana. Anu katilu. Mustahik zakat anu katilunya eta amilun. Kasa in ya malu fi akhriha. Nyata anu gawe nyokotan zakat. Ta amil ngaranana. Mere ari dina amil anu ditugaskeun ku RT. Cing maneh tagihan zakat yuk ke masyarakat. Eta ngaranana naon? Amil ta amil eta anu nyokotan zakat eta sah narima zakat. Ke di mana-mana zakatna dibagikeun, tah isi amil ieu teh hak nyokot dirinya kitu. Mana? Nekot dirinya amil. Neka opat mu'alaf. Mu'alafnya nyata mu'anya rasuk Islam. Nyata seru lah. Gitu ayah jelma ayah mu'alaf edek di Allah atau mu'asuk ke Islam. Nyata hak narima zakat. Neka lima nikob. Nikotnya abid. Abid. Mana uwa ayah abid mah. Kan abid teh orang kudu apal. Abid teh nyata hasil rampasan perang. Urang ayeuna perang bae urang Kristen, urang perang jurang Kristen. Pete itu eleh, bapana paeh diket pedet badan perang. Urang meunang, tas di mana-mana si bapa eta